wayajibu pihak kita al kalamu kayu pang ripuna ngabedakeun sifat kalam jeung Al-Qur'an. Loba nu digantung kapungkur zaman Muawiyah, zaman Mu'tazilah, zaman dinasti Umayyah, Abbasiyah, gara-gara Al-Qur'an disebut hadis makhluk atau hadis. Ayeuna sifat kalam yajibu pihak kita al kalamu wa hiya sifatun qadimatun qaimatun lillahi ta'ala laisat biharfin wala sautin. Ari sifat kalamna Allah teh teu aya huruf, teu aya suara. Nah. Kalam teh bahasa Sunda naon? Ngomong, ucapan, nyarios. Tangana kalam. Jadi aya kalam lafzi. Aya kalam nafsi. Aya kalam lafzi. Kalam lafzi contoh aya lapada jika seperti orang ngomong. Ngomong. Cih kira-kira lamun hayam diajak ngomong ku bahasa urang. Hayam ka dieu ieu kami rek maraban, nyamperkeun moal. Oh. Tapi lamun nyamperkeun moal. Eta kur teh bahasa jelema bahasa naon? Bahasa hayam nu bisa dipahami ku hayam. Ya, keurangin perbandingan orang. Lampu merah, kuning, hijau. Asal merah, eureun. Aya sawaraan henteu. Aya tulisan henteu. Kuning siap-siap aya sawaraan. Aya tulisan. Hijau maju jalan aya suaraan henteu. Aya tulisan henteu. Nah, ieu kalam keneh, kan kalam. Nah, kalam nafsi til makhluk di awal. Cacak lampu beureum eueuh hurufan, eueuh suara. Tapi nuduhkeun kana perkara. Nuduhkeun kana hiji perkara. Beureum nuduhkeun kana eureun, koneng nuduhkeun kana siap-siap. Nya. Ejo nuduhkeun kana maju. Bari eueuh suara, bari eueuh tulis. Cacak di hadisah di makhluk. Kartos. Eta mah suara hayam, kalam hayam nya kur-kur mah aya kana suara. Aya deui eueuh tulisan, eueuh suaraan. Bebegi dina popok galengan nu anyar, galeng di popok sok ditaceban geun glep ku awi make eta we duduk we lobaan mararuksa. Eta teh aya kalam. Aya kalam nu keur dimaksud, nu diomongkeun artina ulah ngadampal, ulah ngalewat kana galengan baseuh keneh. Eta ge ngomong. Kalam keneh. Gitu. Kumaha berkaitan dengan kalam nafsina Allah, yakni sifat kalamna Allah nu jadi sifat dat Allah yang Allah teh bersifat kalam. Bari sifat kalam teh maujudatun qaimatun bidzatihi ta'ala, malah make keterangan bila sautin walahar, teu aya suaraan, teu aya huruf, gitu. Ngan kade kalam eta ngabogaan dua eusina, aya dal aya madlul. Dal hartina nuduhkeun. Madlul hartina anu nuduhkeun. Dal sareng madlul. Gitu. Kumaha cina eta? Ari kapungkur. Gitu. Kangjeng Nabi. Gitu. Wahyu nu pertama teh di wahyu naon teh? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Eta ayat anu pertama dilungsur. Ayat nu terakhir. Ayat nu pang terakhirna dilungsurkeun ka Nabi naon dina waktu haji wada pada asar dinten Jumat al yauma akmaltu dan seterusnya. Eta geuning aya mimiti aya tungtung. Aya mimiti aya tungtung. Berarti Allah teh eureunnya teu nyarita deui teu ngalam deui sanggeus alif makmal tuh. Gitu. Allah teh mimiti kalam ka Kangjeng Nabi Iqra.
tungtungna kalam Allah al yaum akmaltu. Oh berarti Allah teh sanggeus turun al yaum akmaltu teu nyarita deui. Ti Nabi Isa ka Kangjeng Nabi duka 900 tahun itunya putus kewahyuan ti Nabi Isa ka Kangjeng Nabi zaman fatra, berarti Allah teu ngalam tah 900 tahun cicing ya pangeran, hanya ya pangeran gitu. Oh. Eta salah satu persoalan. Teras lamun nya teu aya huruf teu aya suara, geuning eta aya sawaraan. Naon eta aya hurufan? Aya aksaraan, aya i'roban. Nya aya binaan, contoh aqimus shalah. Aqimus shalah. Kalamna kalam dal. Nunuduh ke madlulna amrun. Ya amar tadi dirubah teh gini, amrun. Liwujubis shalah. Madlul. Ieu mah ti lauhil mahfuz ti langit dunia nu didugikeun ku Jibril ka Kangjeng Nabi aqimus shalah. Anu nuduhkeunana amrun liwujubis shalah. Anu dituduhkeunana amrun liwujubis shalah. Anu nuduhkeunana aqimus shalah. Ieu kalam dal, ieu kalam madlul. Itu seperti lampu merah. Lampu merah naon ieu teh? Anu nuduhkeun. Anu nuduhkeun. Berarti da. Madlulna ulah maju. Alias kudu eureun. Madlul. Kabeh kalam pasti aya dal aya madlulan. Wihande kabeh kalam setiap pembicaraan pasti aya dal aya madlul. Mustahil aya kalam teu aya dal teu aya madlul. Mustahil aya kalam teu aya dalan teu aya madlulan. Teu kaharti aya kalam eueuh dal eueuh madlul. Contona aqimus shalah jadi dal madlulna amrun diwujubi shalah. Gitu. Perintah kana ngawajibkeun shalah. Anu ditampi ti malaikat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai kalamna Allah kumaha ieu kan aqimus shalah. Sedengkeun kalam Allah mah bila sautin wala hatin, teu aya hurufan, teu aya sawaraan, teu aya binaan, teu aya bina, teu aya i'rab, teu aya awalan, teu aya mimiti, teu aya tungtung, teu aya mimiti, teu aya waqaf, teu aya waqaf lajim, teu aya waqaf bitirori. Ngaranna ge kalam nafsina Gusti Allah. Upami kalam nafsina Allah. Kalam nafsi Allah. Ieu madlul dalna qadimatun. Qadimatun. Sami qadimatun. Qaimatun la ya'lamu kunnahu illa huwa Allahu uluwan kabira. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Nabi laisa kamitslihi syai'un. Kalam nafsina Allah ge aya dal aya madlulan. Sifat kalam Allah ke aya dal aya madlulan. Dalna qadim, madlulna qadim. Eueuh nu uninga kana dal madlulna sifat kalam Allah, nu pasti kalam Allah teh aya mimiti, teh aya tungtung, teh aya huruf, teh aya suara. Eueuh nu uninga wungkul Gusti Allah. Terus kumaha hubunganna kana Al-Qur'an? Ieu masalah dina sifat kalam. Sedangkan Qur'an sok disebut kalamullah. Dia udah mancing kena otak teh. Serat ke sifat kalamna Allah qadim.
qadim, tur qaimah. Mun Sundana qaimah bahasa urang mah jumeneng bahasa kasar. Tur jumeneng qaimatun kalawan datna anu mutlak. Kalawan datna anu mutlak. Nanyanya menang kayak Allah berfirman, Muhammad ikro gitunya suaraan. Nanya pos wae pangeran. Kalawan dat anu mutlak. Terus ke teu perlu sabab. Ayat Quran mah dicicil lungsur ka Kangjeng Nabi nama. Jadi tuna oleh 50 sekaligus kalam itu dia. Ka Kangjeng Nabi mah ningali sabab, ningali kaayaan. Mun ngajawab ieu, ngalawan ieu turun ayatna gitu. Kalamna Allah mah kalam pribadi Allah, kalam nafsi Allah, eksistensi kalam Allah teu perlu sabab. Tuliskeun teu perlu sabab, teu perlu syarat. Teu perlu sabab, teu perlu syarat. Jeung sajabana. Jeung lain-lainna, teu perlu lain-lainna. Salian ti sabab syarat mane pasti teu daya. Teu perlu. Teu perlu sabab, teu perlu syarat jeung sajaba-jaba, jeung salian dia. Terus ke nandikana Allah teu make huruf, teu make suara. Teu make huruf, teu make suara. Nandikana Allah teu make huruf, teu make suara. Teu aya awalan, teu aya akhiran. Teu aya awalan, teu aya akhiran. Ajalan wa abadan salilana, sifat kalamna Allah. Teu aya awalan, teu aya akhiran, ajalan berarti ajalian, bangsa ajali. Wa abadan salilana, salawasna teu eureun kalamna Allah. Nyariosna Allah teu liren, sifat kalam Allah teu liren. Kalam salawasna. Teu aya awalan, teu aya akhiran, ajalan wa abadan salawasna. Terus teu make i'rab, teu make bina, teu make nafas, teu make waqaf jeung sajabana. Teu make i'rab, teu make bina, teu make i'rab, Eropa, JR, jajem. Kertu kan nanti jurungian dengan alfiannya. Teu make i'rab berarti teu aya ropa, teu aya JR, teu aya jajem. Teu make bina, bina mudhoaf, bina latif makruh. Bina mu'tal, bina sohe. Teu make napas. Teu make waqaf jeung sajabana, waqaf lazim, waqaf mutlak, waqaf ibtiroi. Kau memakai ismam ayam monyong tuh minum. Jadi kedua, kalam nafsi bidatillahi ta'ala. Kalam nafsi bidatillahi ta'ala kalam nafsi bidatillahi ta'ala teu make huruf, teu make sawara. Teu make awalan, teu make akhiran. Terus adapun ayat Quran Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, mulai ke materi. Adapun ayat Quran Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ayat pertama turun ka Nabi. Sareng ayat al yauma akmaltu lakum,
anu terakhir turun ka Kangjeng Nabi. Anu terakhir turun ka Kangjeng Nabi. Eta mah awalan Quran jeung akhiran Al-Quran. Awalan Al-Quran jeung akhiran Al-Quran. Eta mah awalan Al-Quran jeung akhiran Al-Quran. Kalawan makna eta mah wahyu pertama nu diturunkeun jeung wahyu terakhir nu diturunkeun. Oke? Beres? Al-Quran kalamullah bisa ditinjau tina dua wajah, dua tinjauan, dua perspektif. Bisa ditinjau tina dua perspektif, tina dua wajah. Pertama, Al-Quran adalah Al-Fadu Asyarifati, Al-Fadu Syarifah, pirang-pirang lapan nu dimuliakeun. Al-Fadu Asyarifati, pirang-pirang lapan anu dimuliakeun. Anu sok dibaca ku urang, anu sok dibaca ku urang bari nganggo suara, nganggo huruf. Nah, bari nganggo suara, makanya dibaca teh suaranya. Sehingga aya sifat huruf teh pentina suara, makanya walak taulin, salah. Walak taulin. Kalau mungkin berjamaah ngadengin kitu urang niat mufaroqah langsung. Cara mufaroqahna teu kudu mundur, teu kudu miheulaan, teu meunang miheulaan. Si imam nu salah maca Fatihah, anjeunna ruku, ulah barang ruku, aya waktu sababaraha detik. Anjeunna kira-kira tos ruku meunang sabaraha detik, nembe urang ruku. Eta hebatna fikih menghargai keneh kena kondisi psikologi berjamaah. Ulah miheulaan, ulah mandeurikeun karep teuing. Bae etika mufaroqah. Kira-kira Allahu Akbar, imam dari salah maca Fatihah, walak tolin teh. Allahu Akbar. Itu sanes? Nah, urang nembe Allahu Akbar. Kira-kira mesejen geus aya sadetik lah kitu ruku nembe urang. Eta mufaroqah etika. Wihang deui, make sawara, make huruf, aya i'roban, aya binaan, make taqodum, make ta'akhur, make permulaan, make perakhiran. Jeung sajabana. Atos jelas eta kabeh kalam hadisun. Video baheula Imam saha? Imam Ahmad bin Hanbal yang mempertahankan kalam. Imam Ahmad dan Imam Anas bin Malik itu bilang. Eta kabeh kalam hadisun. Eta kabeh kalam hadisun, aya suara, aya huruf, aya bina, aya i'rab. Eta kabeh kalam hadisun. Qauluhu ta'ala, kakaulihi ta'ala, sakumaha dawuhan Allah ta'ala. Sakumaha dawuhan Allah ta'ala. Dina Al-Qur'an nyalira Allah madaw. Inna ja'alna Qur'anan Arabiyan la'allakum ta'qilun. Inna sanyana kami nu agung ja'alna geus ngajadikeun kami nu agung. Tuh diciptakeun ku Allah berarti. Qur'anan kana Al-Qur'an Arabian
alna nganggo bahasa Arab, berbahasa Arab. La'allakum ta'qilun, hikmah nasangkan bukti maraneh kabeh eta ta'qiluna nu pada berpikir kabeh. Berarti Quran teh dijieun ku Gusti Allah. Kaqaulihi ta'ala inna ja'alna Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Berarti didamel eta Quran ku Gusti Allah. Ngan awas ngana pakai huruf gede woy. Ngan kandungan makna al-padus syarifah garis miring dina Al-Quran, dina kitab Al-Quran, kandungan makna al-padus syarifah dina kitab suci Al-Quran kandungan makna dina aqimus sholah jeung amrun bil wujubi sholah seperti lapan eta seperti ayat eta. Kandungan makna al-fardhu syarifah seperti dina aqimus sholah jeung amrun bil sholah dalam madlul. Sareng kandungan makna sifat kalam, sareng kandungan makna kalam nafsi, sarang kandungan makna kalam nafsi garis miring sifat kalam anu qaimatun bidatihi ta'ala anu qaimatun bidatihi ta'ala eta musawin, nisbatna nisbat musawin. Eta musawin, kayak ku contoh ayat di rekahan ini. Eta musawin. Eta musawin. Hartosna sarua teu aya perbedaanana. Sarua teu aya perbedaanana. Sarua teu aya perbedaanna seperti ayat wala taqrabu az-zina. Wala taqrabuz zina. Maka orang paham yen urang dilarang deket-deket karena zina. Alias nahyi. Alias nahyi. Tuliskeun heula. Ta'aluk sifat kalam, ta'aluk dilalah.
Ta'alluq dilalah. Setiap dilalah aya dal jeung madlulna. Setiap dilalah aya dal jeung madlulna. Aya dal jeung madlulna. Dal hartosna anu nuduhkeun. Dal hartosna anu nuduhkeun. Madlur hartosna anu dituduhkeun. Madlur hartosna anu dituduhkeun. Ratoskeun. Pilihan deui. Kalam teh kabagi-baginya, pilihan deui. Kalam teh aya kalam nafsi, aya kalam maknawi, aya kalam lafzi. Kabeh ngabogaan dal jeung madlul. Artina dal tadi naon? Nuduhkeun. Anu nuduhkeun. Madlul anu dituduhkeun. Si maf'ul. Nah, ayeuna Al-Qur'an ku kalam aqimus shalah as-shalat kurang jadi paham karena diparentah kudu ngadegkeun salat berarti amar ieu dal anu naon nuduhkeun. Amrun berarti amar parentahan. Amrun liwujubi shalah adalah madlul. Ya dal. Wala taqrabuz zina. Wala taqrabuz zina. Ieu nahi. Berarti dalna wala taqrabuz zina. Madlulna nahyun ngalarang naon takrab kana zina. Ngalarang ulah deket-deket kana zina. Eta madlulna. Ieu mah aya mimitina, aya huruf, aya tungtung, aya irobna sanes kanten aya. Suara aya bina aya huruf. Ai kalam nafsina Allah pan bangsa qadimah. Ari qadimah lain hadisah, lalawanan hadisah qadim. Hadisah teh makhluk anu anyar. Ari makhluk mah wajar aya suaraan, aya binaan, kitu sanes. Sanajan aya dal madulan, aya euredan, aya tungtungan, aya mimitian. Mimitina ikra tungtungna al-yaum akmaltu. Itu sok disebut Al-Quran teh gitu. Tah bagaimana dengan persoalan ayeuna Quran sebagai sok disebut kalamullah nu boga kalam dal madlul tong asa-asa da urang keur diajar gitu keur dinama kom taklid dengan naon dal madlul nu aya dina Quran itu kalam nu aya dina Quran ieu kaasup hadisun ngan teu sopan nyebut hadisun kecuali na belajar disebut we ku dina Kifayatul Awamah al-fadus sarifah pirang-pirang lapan anu dimulyakeun. Tuh, lapan anu dimulyakeun. Ieu teh kalam anu boga dal madlul. Ari kalam nafsi yakni sifat kalamna Gusti teu eureun-eureun kalamna. Mun aya eureun, aya mimiti, aya tungtung atuh jadi hadisah. Jadi makhluk kalamna Allah. Sedangkan sifat kalam teh adalah sifat anu melekat kadatna Allah teu pernah pisah jeung dat Allah berarti kudu qadimah sifatna, kudu eueuh mimitian, kudu eueuh tungtungan, kudu aya eueuh i'roban, kudu eueuh hurufan, kudu eueuh suaraan. Kumaha atuh hubunganana? Sedangkan Quran teh didamel ku Allah. Nah ieu teh kandungan kalam dina Al-Qur'an, dina kitab suci Al-Qur'an dal madlulna akur teu jeung sifat kalam Allah.
cek ulama ahli sunnah wal jamaah al-haq nyarioskeun ieu teh nisbat tina Quran kalamullah Al-Quran jeung kalam sifat nu jadi sifat kalam nafsina nu jadi sifatna Allah kalam nafsi jadi sifat kalam ieu teh musawi kumaha maksudnya amrun liwudhi sholah aqimus sholah ya aqimus sholah jeung amrun liwudhi sholah ieu kandungan makna tinu kadua saduana ieu ieu nisbatna musawi sami akur nyepes sarua nanti Allah mah kalam nafsi eta teh disebutna amrun parentaan Allah lamun wala taqrabu zina larangan ti Allah ari parentaan Allah eueuh sawaraan eueuh hurupan aya dina Quran aya hurupan aya sawaraan kumaha maksudna dina Quran nu aya sawaraan nu aya hurupan aya binaan kakandung ku sifat kalam maknana kakandung ku sifat ku kandungan makna sifat kalam Gusti Allah dengan kata lain ieu ge aqimus shalah ieu teh aya dina kalamna Allah aya dina kalamna Gusti ngandume ari kalamna Allah mah eueuh sawaraan eueuh hurupan berarti kandungan makna Al-Qur'an ieu musawin sami jeung nu aya dina sifat kalam nafsina Gusti Allah margi Qur'anna inna ja'alna Qur'anan didamelna ku Gusti Allah teh bersifat kalam bari kalamna Allah teu aya huruf teu aya suara teu aya dina teu aya ikraf teu aya taqadum teu aya ta'khur disebut teh nisbatna musawin kandungan makna Al-Fadu Syarifah dina Quran kakandung sarua jeung kandungan makna nu aya dina sifat kalam nafsina Allah saperti urang kana hayam kur urang teh eta teh kurang teh supaya kahartieun ku hayam ya urang rek marabah kukur-kuran eta teh kandungan makna kalam hayam kakandung ku makna kalam nu diomongkeun ku urang ku lapad kurang atos pasti himeng keneh pasti aya himeng keneh wajar dari sifat kalam Allah mah teu eureun atuh lamun kitu mah cina teu eureun ari sanggeus al yauma akmaltu wahyu terakhir nah kalam Allah masih aktifnya aktif bloan naon nu di kalamku Allah kitu meureun nya naon nu di firmanku Allah eueuh nyaho ungkul Allah malaikat katanya ungkul Allah we nu uninga dalna kalam dal Allah nu uninga kalam madulna Allah nu uninga ari dina kalam Al-Fadu Syarifah maka uninga ku makhluk aqimus shalah amrun ibujibus shalah ngan kandungan makna dal madul Al-Fadu Syarifah anu hawadis ieu musawin kana sifat kalam Gusti Allah ka kalam ku sifat kalam Allah aya dina kandungan makna kalamna Allah margi Al-Qur'anna didamel ku Gusti Allah ulah kieu dalna qadim ya anu nuduhkeun dal teh naon tadi teh anu nuduhkeun qadim nu dituduhkeun naon anu dituduhkeun madlul ari dalna cina qadim ari madlulna hadis eta bertentangan jeung kaidah fakulu mayaju minal qadimi qadimun wa kullu mayaju minal hadisi hadisun sakur nu datang tinu qadim pasti qadim sakur datang tinu hadis pasti hadis dal madulna tinu qadim pasti madulna ge qadim lamun dalna hadis pasti madulna ge hadis atuh ngan kandungan makna kalam Quran kalam Al-Fadu Syarifah dal madulna kakandung ku makna kandungan sifat kalamna Gusti Allah margi Quran ge didamel ku Gusti Allah ini nisbatna nisbat musawin nisbatna nisbat musawin gitu ta'alluqna ta'alluq bilalah anu nuduhkeun gitu Allah ngagaduhan kalam sifat kalamna Allah teu eureun aya dalan aya madulan aya anu dituduhkeun aya anu nuduhkeun eueuh nu uninga kana dal madul anu qadim mungkul Gusti Allah margi hak prerogatif Gusti Allah begitu didamel Quran gitu dilungsurkeun nya ka Kangjeng Nabi melalui malaikat aya dalan aya madulan dalna hadis gitu madulna hadis ngan kacek disebut Al-Fadu Syarifah sebagai bentuk adab
ka awam mah urang ulah nyebut hadis. Quran teh tos we Quran teh kalamullah, aya dalan, aya madulan, aya nu nuduhkeun jeung aya nu dituduh, aya nu nuduhkeunana gitu. Ka ieu kabeh moal kaluar tina sifat kalam, moal kaluar kandungan manana tina sifat tina kandungan mana sifat kalamna Gusti Allah. Sabab Quran ge kenging ngadamel Gusti Allah. Kenging ngadamel Allah Quran. Dilungsukeunna ku Gusti Allah. Panjang sasmi sifat kalam itu disingkat-singkat ya, disingkat-singkat. Gitu, lampu merah seperti kalam manawi teh ngabogaan dal jeung madul. Merah dal, kudu eureun madul. Itu. Hijau dal, maju madul. Tak itu seperti itu. Gitu. Dal anu nuduhkeun, madul anu dituduhkeun. Tak seperti itu. Gitu. Sifat kalamna Allah teu terbatas, teu pernah eureun. Salah ajalan wa abadan, sainang-inang kalam Allah teh nyarios, Allah teh kalam, Allah teh kalam, Allah teh kalam. Allah teh berfirman, Allah teh berfirman, eueun nu uninga. Kana naon nu dikalam ku Allah sabada al yauma akmaltu wungkul Allah. Da al yauma akmaltu mah nu diturunkeun ku Allah eta mah akhiran dilungsukeunna Al-Qur'an. Anu kandungan makna Qur'an aya dal aya madul, duanana hadisah. Duanana kandungan maknana tina kalam Al-Qadu Sarifah tina Quran kakan sarua jeung kandungan makna sifat kalamna Gusti Allah sebab dikehendaki didamel ku Gusti Allah. Eta dina sifat kalam. Dina sifat kalam. Dina sifat kalam. Kata cina Nabi Musa kumaha nya? Baheula ningali sifat kalam Allah. Gitu. Eta mah awal dibukana hijab Nabi Musa, lain berarti awalna kalam Allah. Allah berkalam nalika Nabi Musa ningali ngawitanana henteu kieu. Kalam Allah henteu liren-liren. Eta mah awal Nabi Musa dibuka hijab ningali kana sifat kalam Allah. Tuluy ditutup deui, eta mah akhir ditutupna hijab Nabi Musa, lain akhir tina sifat kalam Allah. Manya ya kalam Allah eureun, manya ya kalam Allah eureun heula aya waqaf ulang teu aya waqaf teu aya eureun. Nu aya waqaf nu aya kalamna hadis. Itu ya hadis kabagi dua, aya nu Al-Qadu Sarifah, aya nu Al-Qadu Sarifah. Ta'aluk sifat kalam umum. Ta'aluk dilalah umum. Karena perkara umum. Baik anu wajib, mustahil jeung jaiz. Ingdal akli menurut akal. Nyakitu deui ta'aluk kana pirang-pirang perkara. Sifat kalam teh nyakitu deui ta'aluk kana pirang-pirang perkara anu berhubungan jeung kaayaanana. Seperti perintah, sholat, perintah sholat, amar sholat, nahyu jina, kafir ka neraka, wa'id, mutakin kana surga, wa'ad, itu kalam Allah, kandungan mana akur di sifat kalam Allah. Lamun parentahan amar, larangan nahi, kalau takor buzina nahi, mutakin kena surga wa'ad janji, kafir kena neraka wa'id ancaman. Timbul pertarosan kumaha ngartina para rasul atau kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana wahyu anu tanpa sawara, tanpa huruf, tanpa irad, tanpa bina, begitunya. Lamun ieu kalam Allah tanpa huruf, tanpa bina, tanpa i'rab gitunya. Kumaha cara ngartina gitunya. Kumaha cara ngartina? Sarua urang yang mikiran kumaha carana ieu hayam supaya ngarti kena omongan jelema, kami rek meraban anjeun pan saya tatunya. Terus gitunya. Lamun ku bahasa jelema
mun ku bahasa urang kakotok ka hayam. Tapi lamun ku pur ngartieun hayam. Ngartieun. Tapi lamun urang ngomong hayam kapali dieu ieu aya tuangeun ngartieun moal hayam. Moal nya. Aduh eta hayam dibere ngarti ku pur-purannya. Aya kitu nya. Lamun aya pertarosan kumaha carana cenah Rasul? Kumaha ngartina para rasul termasuk Kangjeng Rasul sallallahu alaihi